Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil telahkan prak-prakan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Bogor, Depok, Toru, Bekasi bakal dipinebeyan di Napoerbo 14/2020 jam 12 peting. Eta halte diebrehkeun satutas dirina nampas surat keputusan Menteri Kesehatan Republik Indonesia ngeunaan narapana PSBB di Bodebek. Satutas surat keputusan Menteri Kesehatan Republik Indonesia ngeunaan ketak ngalarapkeun PSBB di Kota Bogor, Kota Depok, Kota Bekasi, Kabupaten Bogor jeung Kabupaten Bekasi ditampa ku pamarentah Provinsi Jawa Barat. Gubernur Jawa Barat langsung nyorang koordinasi jeung sakumna Kepala Daerah anu kabaut, Wakapolda Metro Jaya jeung Pangdam Jaya ngaliwatan video conference. Eta gubernur anu dilandih Emil netelakeun PSBB di Bodebek bakal mimiti dilarapkeun dina Perbo 15 April jam 12 peuting salila 14 poe nu bakal datang. Ari poe Senin jeung Salasa pihakna bakal nyosialisasikeun samemehna prak-prakan ngalarapkeun PSBB. Koordinasikan dan kami menetapkan bahwa PSBB di 5 wilayah ini akan dimulai di hari Rabu, 15 bulan April 2020 ini selama 14 hari. Setelah 14 hari nanti kita evaluasi apakah diteruskan atau dikurangi intensitasnya. Emil ngembohan, prak-prakan ngalarapkeun PSBB di Bodebek bakal beda-beda. Dina kecamatan anu asup karena zona merah sumebarna COVID-19 bakal dilarapkeun PSBB kalawan maksimal, nyaeta nutup akses ka eta lelewek, sarta ngawatesanan mangpirang kagiatan, kawas di perkantoran, komersial, kabudayaan jeung kaagamaan. Nalika PSBB dilarapkeun, sababaraha moda transportasi bakal tetap nambangan kalawan jumlah panumpangna di watesanan. Emil ngembohan PSBB di Jawa Barat bakal dikokolakeun jero tilu hambalan. Anu munggaran di Bodebek, kadua di Bandung Raya anu keur memejehna di talungtik kalawan komprehensif, sarta katilu di mangpirang lelewek sejena upama di Bibutuh. Budi Hartati, Bandung TV.